Anjing. Jack Muja euy. Cocok Muja anjing. Reuyan ku aing sih. Bah, abi teh yang beunghar, bah. Bosen abi teh bah hidup sengsara wae. Ku batur diledek. Teu dihargaan abi teh bah yang beunghar, bah. Budak hayang jajan ge hese, bah. Tulungan, bah, cik, bah. Maneh teh hayang beunghar. Gampang. Gampang jeung abah mah sok. Naon wae, bah, syaratna, bah? Syaratna gampang. Hayam hideung. Hayam hideung, heeh. Uyah. Sagana. Udud sia teh sopan atuh. Punten, bah. Katingali kitu. Itu ududna. Nya nya nya, punten nya, bah. Jeung kadeleueun aing udud ah. Nya kumaha naon deui? Kecap. Kecap. Siap, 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 bah. Eta syarat-syaratna. Siap, siap. Tapi maneh daek Naon? Kawin jeung orai. Siap, siap, bah. Yang penting masa beunghar abi. Sok, ari kitu mah tuh. Siapkeun sediakeun isuk. Siap sakitu nya berarti Eta, abi. Eta persyaratanana ti abah. Siap. Ke abi iraha ka dieu deui? Mau syaratna? Oke, atuh. Jam 3 Januari ka dieu deui. Siap, siap, bah, laksanakan. Sok. Balik heula nya. Nya sok. Gampang geuning euy. Syaratna anjir. Uyah, hayam, kawin jeung orai. Anjay.